Sumatera kaum dangu wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman Mang Jaya sapara kanca badan raskin hanca dongeng muka tuna carios nyambung juduna hayang benghar ye dongeng karangan kileksa ayana nincak bagian kadalapan mangga para mitra nyangakeun carios nyambung juduna hayang benghar karangan kileksa dina bagian kadalapan Mitra kaum dam, heuleut sawatara waktu nyajalaneun teges di pager ku puluhan monyet nu galeuleuh. Ngagimbung harayangin para mitra sadaya diberehakan, tapi can aya nu wani nyokot jeung deui ku kuncen can dibere. Mangkami jeung salia meuli pias sabab reuwas nempo puluhan monyet galeuleuh nu ngagimbung. Cek beja mah eta monyet-monyet teh asalna para wargi sadaya. Tinu marunjung cenah, ari paehna jadi monyet nu matak. Teu aneh mun aya nu iman impuman iman kaleh eraeun da ceuk karasaanna mah jelema keneh. Harita para mitra teu marake baju teu kurang-kurang ngajarantul bari morokok kabaturna nu ngagimbung teh. Sambul ajun di mana ho? Ieu kuring akhirawi ti aja sejak bari sebab bari mawaju aja mah nu aya niat. Cek akhirawi bari jek diuk dina jukut nu kandel. Diriung kupuluhan monyet mangkamin jeng salia nurut di para mitra babawaan ditunda di natan. Ku akhirawit dipangku sina aya di hari peunana. Di kebulan ku hasil penyan cep jempe monyet-monyet nu ngagimbung teh ngajaran tula bari oroho. Maralong ka mangkamin jeng salia nu hari tangar luk tungku lebangun ajri. Sabab cewarat pada lebenget jeng puluhan monyet nu matak siun. Dalamun aya genung ngarawas mua katahan. Ari akhirawi tului mukus hasup menyan meledung karukur terus ngiles katiup ku angin beriti. Sampur asun kasang lumuhun jami tanu cahit di gunung padawi. Kuring sejang adesan kaki mana hong nunga gegeh di ayu tempat. Kuring sejang ades kedua jalwa kali di saya kaduanya kami. Numak sujung paniatana datang tubis tahun hingga pusatnya. Kukituna ina masumangan yang akan sangu putih sapulukan. Kali ina ia sasade nu bakal datang jadi tukang lantaran. Simpulin mahmung darmangan terken sekadar tukang lantaran sumangan yang akan. Barang cacak omongan akhirawit kurobas en ngakurobas tina tangkal kiaran mencal. Bujrag ayano turun kena lemah. Barang diraret kumang kami jeng salia breh katempo ayam monyet nu kacida gedena. Lumpang ngagegag kawas jalma buntutnya digusur, panon molotot halisnya jamrong jeng bodas. Ari buruna hawu sembuh beuleum. Monyet bisada sorak tarik jeng mata keun. Matak naruringkak bulu punuk atuh mang kami jeng salia meniko kompodan bakat kusieun. Komo barang kareret mahyen kimana hong teh ngadeukeutan. Luk buana tungkul tebani netep kana beungeutna. Ari lantaran para mitra sadaya. Teu kuat kusieun jeng ketir. Wilujeng sumping kimana hong sumangal ini. Cek akhirawit bari mangut sedang monyet-monyet nu tadi ngagimbung ngadak-ngadak ningrai mere jalan. Oh monyet manah nadiu kareupeun kirawit. Panon buria buncali kali serunut rindak di barengan ku cecekrok. Terus melong kana tumpeng nu dua said jeung kana bubuahan dua niru. Pemangkamin jeung salia direnengkeun akhirawit teu nyarita panon melong kana sasajen lantaran hayang kanyahoanan hal saha anu katarima nu saha anu didahar ku Kimandahong tapi Kimandahong teh jiga nu asa-asa grab kanu mangkamin tapi teh terus dicomot grab kanu kasalia kanu salia saruangan dirampak tuluy melong ka akhirawit siga anu ditanyakeun. Sumun, mangga nyangakeun hatu lumayan. Alit mu disangakeun, ageung mu disuhunkeun mung sakitu bukosna mangga nyangakeun.
Cik Akirawit bari namprakin dua dampalungin kaharipun manah monyet. Kayan jemplung jajantung mangkami jeng saliam niratu. Ayang geranya hok kena naon-naon bakal kajadian. Nareku maharaja monyet teh rek narima atawa moal kena sesugu. Mangkamin benget na piasa kujur awak na basir ku kesang tiis ngan salia nuka tempora daya. Akhirna kimana hong disada tilu kali rada mangkana tumpeng boga salia. Dicomot-comot na belewak dihuapkan capuk-capuk perenung pipi na kemung nu kenca. Top nyomot am dihuapkan camuil-camuil perenung pipi katuku. Terus ngapai kana bubuhan dipilihan nu amisna. Ditiang nu pika resep na kumanih na kopri-kopri kana nyiru. Bogana salia terus dihuapkan sarupa-sarupa. Nepika rampih piti kimandahong. Alisa saja numang kamin tedi toel-toel aja. Kimana hong disada mata narunut rinat kakenca jeng katuhu kuniang gudang lalaudan. Gegag-gegag lempang ningalkan kuncen duaan. Kita monyet badag muru kena tangka kiaranu tadi. Kalacak naik terus ngejentul dina dahana. Pangad nupang gedena ngemil bari tewaleng disada. Bareng jeng init kimanu manahna monyet nusajen menipat tubruk-tubruk nyerokot tumpeng jeng bubuahanu salia. Malah mah nyiruna pada ngagernya, pada ngarenyang ke. Pada ngareyang para mitra diparebutkeun. Said disaruhun bari jepa pada ngodokan isina atuh kaya jadi ribut rame ku sora monyet nu parebut hakan. Mangkamin jeung salia olohok aya mah kasieun teu leungit ganti ku rasa panasaran. Hayang nyaho kana lalampahan para monyet ari Kirawit mah teu galide da geus biasa nempo kajadian kitu. Monyet-monyet nu parebut hakan beuki dilabeuki rame. Ayan silih rengan, ayan silih karawas, ayan geni silih udar jeng baturna. Kabeh parebut pada parhayang sebeh tapi aneh kanu sasajen mangkamin ma'uh. Anu daekeun malah remung. Kina sasajen wabdi mah pada ngancep naon hartosna teteh. Mangkamin panasaran manehna ngaharewas nanyake. Tapi aki kuncen tinga jawab ukur ngareret bari ngicipan. Mangkamin teu ngomong deui dina hatena manyangkal hiji pertanyaan nucan kajawab. Keuleut sawatara waktu kaaya di dinya jempe. Monyet-monyet anu tadi teh para mitra. Anu tadi para sea teh. Para butakaneun. Ayeuna mah ngajarentul bangun salse ngemil bari silih rinyatan jeung baturna. Teu jiga-jiga tas pasea ari daun urut hatumpeng meni ayang-ayangan geus rajet nyiru awut-awutan Said Rawek balas diperbutkeun. Kimana hong teu kanyahoan inditna da harita teh basa direretku mangkamin geus eueuh. Terus disidikeun kana baruni tetep teu katempo kimana hong geus balik deui kana tempatna. Atuh beuki heran we mangkamin teh sabab loba nu teu kaharti. Tapi teu bisa nanyakeun akhirna Ki Rawit ngareret ka mangkamin pok nyarita. Yang kami ingin coba anjir saja anjir kan hanya liungan monyet. Suganwe alimanahnya kesebuah majalahnya ke yung bawa unyak. Cik Aki Rawit bali nunjukkan liungan monyet. Mang kami ngerada sunah hari tate para wargi. Saksi yang dironongku monyet nusaki pulobana. Tapi rek bahate wani. Muahir lajung nantung kop kana Said wadah tumpeng. Tului diantirkan ka monyet nuker marie. Barang tepi buriak menyete budar bari disarada menirami tingcal keroh jeng tingkaroi kayan warada wanian ngacentul bari melawang kamang kami tapi arnu asok di asongan tumpeng kalah murungkut erain malah mah mengpunan pengitna atumang kami bingungin lantaran sasajen umaneh nama tepayu monyet remungin tungtung ngabalik deh ke Aki Rawit sasajen itulah dina urutan keenu kersaun ki kalah kabirat lumpatan geri. Oh nyangos weh ke sepuguh mah. Yurang barai kaduh. Aki Rawit nangtung bari ngajingjing parukuyan. Panon melong kamang kami anu ngahuleng pengartiun hati nasa sebelakan jan jantung nararatu. Ya jantung nararatu. Hari sesajen iku mahakin ki bawa dari ulah. Kun mahai di dia antepe ulah di bawa dari nam ulang barai. Mangkami jeng saliat tubaha brul marulang nuturkin Aki Rawit. Bekirilah beki jauh di tegal monyet nurian di sarada gis tekadengi. Man ukur seahna solangi nukadengi. Tekata turwilana di jalan kocap gis tepi kaima Aki Rawit. Tiluan ngayung di tepas dari nyang halipan cai ente. Nugis bisa diakin kuningi kuncen.
Salia meninggalak-lak minum bakat kuanaan sedengkin mangkamin kalah ngalamun tehayangun barang dahar. Mau berantas kiyaki, abdi mana tiada ngagos itu? Cik Salia barin itu. Mani nage sayang gira nyaho kena tului. Bagja, udang mah panjat dan dilaksanya udang. Sabab bes bukti, saya jendengu dibakti genku udang, kata lima kuki manyaho. Sata beraku rakyat nasir tetih di ciri. Ye niat ujang bakal laksana. Seterusnya ujang kudu boga kamar numaran di imah pikun ngayakin susuku kasiluman monyet nunga gegel di gunung Palawit. Unggal malam salah sajeng jumaah ujang kudu nyadiakin raracik jika tadi. Tambahan kudu wagan kalapare dosa hulu. Tangke ujang bakal mangi pacabakan ke tukang lantaran usaha. Nakana dagang, nakana tani atau naon we. Mungkin oge ayah karasana, jengwa hese migawe na, gitu lah. Muga-muga niat ujang laksana, sing jadi jalma nu berat benghar. Namun aja nu teka hati isuk, ada wapak itu, gede datang ke dia, kuah kita ngungi berepi tutup, rasa gitu. Cek Aki Rawit bari pepeta paleman biar marahmai melongkas alia. Tunggu, natu kia beri sejatumut, karena selalu pinu disaurkan. Kuah Aki, abdi bari ngajalan ke naon-naon anu bayi disebatan. Ningku mangkamin nonde mai mangkamin je na jeneng pasaran abdi mah cik Salia mun ge na kumaha tu ari abdi naon kedah dijalankeun jiganya ujang mah teu aya bagian atawa memang can tepi kana milikna sabab abdi teu bisa maksakeun da geus kitu buktina lamun sasajeun geus teu katarima ku kimana oh hese maksakeun aya teu tiasa teu tiasa main sogok-sogok ka di jema ujang. Sebab gitu aku banyak orang lagi sobok tu, ilai ke itu biasa. Mun sekali itu biasa, ke ayah orang sambil gitu. So, saya nak asli kumaha ke ngek, tak apa ya, maha bisa. Tak iya, maha tak kau ngek. Nyanya maha tu berterima lah. Maksud ujah maha terkata lima, maha laksana ke itu, wayahnya sing sahabat. Ayah kena jalan sejen, dia ngajar dari waktu sejen. Ujah maha terkudu naun-naun dan niat lagi terlaksana tak itu ya. Aki Rawit miru sedih sabab karunya kamang kami bermaksud nanti laksana dan lagi itunya kita lebih utuh dan abdi kumaha duit cuma bisa mayar hutang sobong harga itu cios mang kami susah lantaran mau bisa mayar hutang kaki Rawit dan pungut tebuka duit sampai serpenyon Aki Rawit nyerengi seri letik pokna jawab kembali ujang hutang segitu mati gunung di pikiran. Sebab tadi dia bisa ayah janji nak namun ujang benghar kudu bayar. Hari itu benghar makin baik. Tapi sekuku usaha nak terhasil. Lunas banyak. Lunas tu ki. Tapi terhampang ada gitu macam tapi kumah. Hari nasib abdinya lantaran can ayat seceklenya. Tetap malang sak hidup dia. Nyawa ya nawe isi sabar gula ujang. Sebab can tapi kena waktu nak. Sungai mereka harap ayah milik jalan mati mana weh dah lupa. Berhala ini mah gerak murah. Gerak usaha asing balenak. Tapi pun tanjep. Aki telah ngusir lain terbatakan jangan ku ujang duaan. Tapi ujang kudu buru-buru. Kabarai. Gitu tak. Alu sahab ikan ni api pagalan hidup gitu. Cik Aki Rawit karya pisan. Nikah balik kamang kami jeng Salia. Lantaran sadar upana gesrengse. Imang aki nyanuhun weh tudah muhun abdi ge bade wangsul margi usaha parantos kantenan tekantenan munta parantos begitulah gagal abdi teh dina tujuan abdi teh permios ya tuh mangkamin munjungan kaki Rawit gap di tampanan bari nyarita deui beral ujang diduakeun pisan ku akinya sabada mangkamin munjungan Salia ge teu cicingeun manehna munjungan ka aki jeung Nini Rawit bari nganuhunkeun kana jasa-jasana. Sambil segala tarapti beral marulam ningalkan imam Aki Rawit bari masing-masing hate mengumar sawangan mangkamin mikiran kasedih jeng kabingung ari Salia nyawang kaya di lemurna ngawawaas namun manih nagis bengkar gancang natarita nuduaan teges tarapti di kajalan ngolecer anu kungsi dipake ngobrol basa mimiti tepung raduan anak erin tului dari ukula di sisi jalan milih tempat anu iu. Oh, yang Salia, itulah mang mah goreng nasib, can lebih kena milik nak. Jadi saya saja ente itu ditarima, aku sakadang manah monyet.
Tapi mang minubung ajeng bagja lantaran ujang hasil, sek mang kamin mimitian nyarita ngebrehkeun isi hatena. Dan mohon mang, abi ingin ngerasakan jeluh lantaran terhasil secara rea. Tapi itu kan halit mana mang, rakyat kena jalan sejen. Bikin ngohon tak cita-cita teh usaha kendri mang. Apa pun nama sing laras-laras, buating sana sekali bagian anak. Cik sekian kan gunung karungun atu mang. Jawab salia dari anak. Maneh nage miluhan dee lantaran batur nate laksana bengkar. Nya jang kapaksa we ayeuna marek nalalana deui mang teh. Sabab bawa kabali ka lembur lamun can hasil nu dimaksud. Sigana marek tuluy we mapai laratan ka Gunung Karuhun susuganan di dinya aya milik mang. Tayna mang rek make jalan nu ieu jang pipi leuleuyan nya. Engke mun kaparengan aya waktu mang rek ulin ka Gulampit. Mang mang diantos pisan ku abdi lah. Terus geuné pun salia. Geus ka bilek deui ayeuna mah ada abdi mah jelema pangisina geus kohor. Nah, beri gaya niat urlin ketika lang deh, ulah di sasanya omnya. Iya, tang, tua juga mau di sasanya, aku mangge. Rek ulin mah gila jongan, ulah ayun-ayun, sebab mang rek ngelalana hula. Jawab mang kamin dari anaker, maneh na atur boga sobat anyar teh. Sangga silidu akun leos arimit ke masing-masing tujuan, mang kamin rek ngelalana deh, arisalia balik kalemur Gulampit, lantaran niat ngelaksan. Geus hasil munjung muja ka monyet ngan kari ngadagoan hasilna. Caturkeun mang kamin sanggeus ngalaman gagal dina usaha hatena mimiti madeg bayong. Lantaran babari beak harepan geus kitu adatna. Malah pangna jadi jalma kedua oge lantaran boga adat goreng. Nyaeta babari beak harepan jeung sok aral lamun manggih kagagalan. Tapi ari ayeuna mah rada saleuheun teu langsung aral bari jeung pegat harepan. Najan hatena para mitra tukati jilik oge masih ken ayah harapan saeutik. Kudu kumaha aing yeuh sakitu geus giat jeung daria nepi ka gagal maksud. Nakunaon kanaon kakuranganna. Pedah modalna meunang nginjeum kitu atawa pedah kabawa ku batur. Sigana mah niat aing tukati buleun. Nu akhirna gagal di perjalanan ngan ukur meunangkeun capek wungkul. Cek mang kamin ngomong sorangan bari lempang maju ngaler mapai jalan satapak. Bari lempang teh salilana mikir-mikir neangan pijalanin anu sakira bakal hasil. Ayeuna mah teu hayang gagal deui sabab geus karasa capekna. Tapi keur saharita lain mah can aya nu kapikir kapaksa rek ngajalankeun niatna dibawati imah rek ngajugjug ka Gunung Karuhun teh. Para mitra kaum dangu, sanggeus mokai jalan barina nanyakeun kanu patepung di jalan. Mang kamin akhirna anjau ka hiji tempat nu katelah cilampuyang. Lembur singkur nu aya di lamping Gunung Karuhun, mang kamin kasida bungahunana lantaran eta lembur teh luyu jeung katerangan Kang Odo. Atuh teu loba catur mang kamin langsung nanyakeun imah Aki Pancu. Kabeneran barudak ge nyarahoeun harita keneh dijugjug ka imahna nu aya di sisi sawah. Sigana mah hasil ayeuna mah lantaran dituju ku aing geus kapang moga-moga we si Luman we di Gunung Karuhun mah bageul. Moal pipilih jeung tampikan jeung deui. Ayeuna mah teh babatur geuning. Cek mang kamin bari ngagedig leumpang muruk ka imah Aki Pancu. Tekung silila geus tapi lantaran teu jauh ti jalan gede. Sarta imahna nengal ngatu geus gok we barang gok ge tuluy ulut salam meni sagut. Punten. Punten. Mang kamin pupuntenan bari melong kana panto mana guanu muka kenti jero. Mangga jaik ujang. Jawab ni ti jero ima. Berai panto ayin muka sarta ayin bijian bari ngajingjing dulu ku isama. Segi aki-aki nu cangker kene buuk jeng kumis nari deng ke kacampuran kuhuis. Sorot panon seket ngalung komara jeng dijag-jag kene. Tijik aki-aki ngan bedana huntu nages pompong jeng kulit na pewat. Punten bade tumaros dupi bumina Aki Pancu teh nu mana. Mang kami nanya heula memeh unggah panon meloung ka pribun. Leres pisan ieu uyang mala aki nu diteangan ku uyang teh. Yap ka jero ulah asa-asa nya kabarengan jeung aya sasaha. Jeung teu aya semah deui. Aki Pancu ngagupayan. Ataheun mang kami kalacak unggah ka tepas jeuk diuk sarta munjungan ka pribun. Abdite pun kamin ti lembur Cikarang sajadu meuhis ka aki. Katarima pisan, nuhun ari ngahajare ka aki mah. Jeung saha aji teu ujang.
cek aki pancuh balik nanya diuk namani ajeng. Ah, abdi we wungkul ki da tegaduh rerencangan. Punten we abdi teh ngaganggu bade muntang tulung ka aki. Da saur wartos mah abdi teh tiasa nulungan ka jalmi nu sesa. Tiasa ngajahit ka jalmi nu katalangsara. Cek mang kamin estu tog moal nyarita ke niatna teu ngadagu ditanya. Kehula ulah wakar usuh tu ingu jam. Aki masuk gempur hari di bareng teh. Hai nama aki terek nanya hula. Nah minta tulung teh. Tulung kumaha. Sebab aki mah jalma teboga. Kayak kabisa tangtu wae. Karena tu tulung teh tepati bebas. Paling ukur ku tanah gajeng ku hati. Mohon pahartos lah. Sarang tanagi lu diperyogikan teh. Kapu kuagi keki margi abdi teh. Menyuhunkan barang atau napi artos dan memang sana setempat na alika aki ma tapi nuri maksad ku abdi teh munur tulung teh kamu antir abdi ke hiji tempat nutiasa merubah nasib abdi sangem kasar nama jelma balangsak segala terboga tapi hayang benghar kalayan hayang untung tina enteng nyaya nunga wartoskan jen aki tiasa nulungan jami jika abdi takituki cek mang kamin dari apisan nyari tanah si janute sabar. Oh, jadi gitu. Nyata naun-naun. Ali percaya mah ka aki. Sebab memang ka aki teh sok rubah nu datang. Ari maksud nara yang senang jeung hayang beunghar. Ku aki teh teu disanggupan. Da aki gebatan sakieu. Nyan aki sanggup ngajajapkeun ngadeuleuskeun ka ratu nu gagegeuh di Gunung Karuhun. Da kitu paling geujang. Jadi kau jangan oge ngan sanggup sakitu dari ngajahit jami miskin ngabela jama balang sakma. Teu bisa, aki teh. Jawab aki pancuh tegagabah nyari tanah da bisi katanyaan kahareupna. Tak itu eh maksud abdi geki nyuhunkeun di anteur atanapi dideuleuskeun ka ratu anu ngagegeuh di gunung. Mang kamin bungahun paroman biar marah mai poho kana kacape. Hehehe, gitu ya. Hari kayang ujang teh kumaha yang benghar ki abdi teh sabab kieu lalakona teh teu asa-asa barabat lalakona dicaritakeun utamana mah kalebahihina ku mitoha dibejer beaskeun kaki pancuh sangkan ka hartieu sanggeus kacap nyaritakeunana disambung ku nerangkeun paniatanna. Tah yeuh na abdi teh hayang benghar hayang ngarubah nasib ulah kieu jeung kieu bae pokona mah panas jeung sedih ku mitoha abdi teh. Hehehe, menjijikan nyoba balik itu nyari kakek ujang. Padahal teh teu gampang hayang beunghar teh ujang lantaran kudu berjuang nyonya. Boh usaha nu wajar, boh ku jalan muja ka siluma. Kabeh ge merukeun pangorbanan. Tah ku lantaran itu ulah dianggap enteng ujang. Kudu dipikir dibulak balik, dibeueung, diutakeun, dipikir deui anu leuwih asa. Nah, geus sayang pikeun lima akibatna. Cek aki pancuh teu gagabah dina nyanggupan bisi mata kaduhung akhirna. Matak sangsara pikeun mangkam. Hartos kidah eta ge tos aing mawartos anjeun kitu cenah. Ya, tapi kudu bener-bener kuat kayakinan buleud patekadan. Namua kaduhung dina akhirna lamun aya itu ieu ka awak. Moal kia bigi aya mah asal maksad anu ayeuna laksana we sawios nu kalangkung sareng bade karanapan mah mangke we pokona mah ayeuna mah yang beunghar kumaha we jalanna mah rek dijalankeun tak kitu ki cek mang kamin beuki daria bisi aki pancuk teh sanggupeun nya kajeun atuh ari kitu mah aki teh percaya jeung sanggup ngajalankeunana. Jadi ujang teh hayang loba duit, hayang loba pare, hayang loba harta, hayang loba bana, jeung sajabana, jeung sajabana. Pokona mah hayang senang kitu meureunnya. Leres kitu pisan ka hayang abdi ge mangawe eta mah. Nyangakeun ka salira aki nu parantos langkung nguninga. Abdi percandeun ka aki nu baris ngabelaan ka abdi tak kitu maksad teh. Jawab mang kamin beuki daria manehna hayang buru-buru ditulungan ku aki pancu. Ku aki rek dijalankeun. Keun bae eta mah urusan gampang ngan aya hiji hal anu kudu diperhatikeun ku ujang. Nya eta kudu beuleug kayakinan ulah satengah hate bisin cilaka.
Ari sabah besaga rupa nubakal tumiba, kuhuni tanggung jawab ku ujang sorangan. Daki mah ngandar macukam lantaran, ku maha geska pikir nepi kapal bahinya. Haran, toski pokoknya malah. Sekedah can saya ke abdi, nengin ku maha tu nusalarsna, nah abdi teh tiasa benar atau nepi moha. Bisa, ujang bisa. Bisa wae hayang benar mah tapi bandungan heula omongan aki. Hari aki masa kadara darma nganter. Nan saukur bisa nganter wungku. Lamun diibaratkeun kana rek mentas tia masa kadara jadi cukam. Perkara salamat atawa henteuna gumantung kana milik rek mentas. Dina hal ieu mah nya ujang pisan sifatna. Jadi lamun aya itu ieu jeung kudu mama wadoi ka aki. Kabeh kudu ditanggung jawab ku ujang sorangan. Kasak itu amanat ti aki mah. Kumaha kira-kirana? Bisa kalaksanakeun. Rasa lempang kisah wios abdi nubaris nanggungna. Pokona masa niat abdi laksana. Kumaha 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 carana. Mang hatu gerah sawurkeun naon anu kena dijalankeun ku abdi teh. Nya syukuran. Syukur hari sanggupa aki muasa sangajukeun ayeuna kieu jang. Perkara yang beunghar gampang ayeuna keneh ku aki rek dideuseukeun ka Ratu Siluman nu ngancik di gunung. Hari tempat dari ditu tu di beulah tomoh kumaha ka arti ku jang. Cik aki pancuh bangun babarina keur da puguh geus kitu pagaweanana. Ngaso heula ngaso ngaso ngaso. Para mitra kaunggang, sanggeus harita mangkamin. Manihanana ngedalkeun kasanggupanana atu aki pancuh nyerita. Ya syukur ari sanggup mah aki ge moal asa-asa ngajukeunana. Ayeuna mah kieu ujang perkara hayang beunghar mah gampang. Ayeuna keneh ku aki rek dideuseukeun ka Ratu Siluman nu ngancik di gunung. Ari tempatna di ditu tuh di beulah tonggo kumaha ka hati ku ujang. Cik aki pancuh bangun babarina ka. Dapu gugus kitu pagaweanana. Ah, toski gini gampil hayang beunghar teh nya. Oh, gampang asal urang da luas jeung gede hate. Omat geus jadi baladi di mah ulah babari ceuri. Ulah sok mubar cimata. Naon-naon nu kajadian kudu ditarima kalayan kasadaran. Sakitu pamenta aki teh. Tapi ulah rusuh teh ingka dituna aki gege nyaho. Ujang teh kacida laparna ti isuk can mangi dahar. Lapar meureunnya. Aki pancuh nunjuk kana beuteug mangkamin anu meunang memang karasa lapar jeung hanaang hayang minum. Mohon ti lapar pisan kuring teh lah. Margi di jalan teh teu meunang randa da seueur warung geus teu dua hartos. Kapaksa we nahan lapar nuhun atuh ari ka hartos mah. Kabada dipaparin ada abdi teki. Mangkamin marahmai bunga lantaran kahayang na kacumponan wae ku aki pancu. Tantu wae ku aki dibere. Ari sabab aki ge ngarasakeun kana lapar malah marek dihormat. Sangkan daharna nikmat. Rek di suguhan dahar jeung goreng lauk mas mun geus dahar tantu rek nanya ka mejag-jag. Moal mopo di perjalanan teh. Nandeungeuna ujang teh kudu ngaras sorangan. Cik aki pancur nyari KS tu matak pika bumahin. Damang kami jemini marah mai hatena ngemplong bakat ku atau sebab lauk cai bakar resep manik. Hehehe. Cereng lep masin ada teki. Bahagia tu nung mana teki. Ya benar. Tapi bisa. Tawan tu ngalana. Sebab aki mahoream jeng jupati bisa. Mundaik ngalana kok. Lamun termawayah nawe daharna jeng sambal kuang. Hampir ngalauk mahat gila. Bagus karantina kena ngalauk-lauk matur bujang-bujang di balong. Sanos di laut bisa. Di mana balong aki? Tuturkan aki urang ka balong ayeuna. Mana aki ngiringan abdi mah? Oh syukur iu atu urang ka ditu.
Beril dua nana lalumpang kapitir imah ngajug-jug ke hiji balong nu pernah nak di tukang dapur. Kehalangan ku kebon sayuran belah dituna pasawahan menilega. Nang tanah ngelempar roba hengetan. Tekung sebila para mitra sadaya. Mang kamin jeng aki pancu gustar pikasi si balong. Regelin barang bereh tekelah aki pancu teh tengah bohong. Dadina di balong na ayah lauk emas menikah ledek. Roba na ayah lima meninung turun. Timinati segede tampah nepi ka segede pimpin kabeh nengah si janu ngabagiakin kamang kami. Tuh, tempo kujang, aki mah boga lauk geledek. Eta teh sesa kamari dakung si di ala dua kurang daun. Eta lauk kabeh na ayah lima kop ala. Hari ujang, pokok nama, ujang hiji kerdeng siangu. Si kaki pancuh bari nunjuk ka balong, duh. Mohon kimi aragung kieunya mata kabita we imada aragung lalempai tinggu di beunang ieu desa. Kudu masa heran ki. Naon mata heran ka ujang teh peda balong naliti? Sane sanes balong ngalit ngilukna teh ngagungna teh. Mun turun ci ka dilanceu. Mun turun tinggu ge desa tampah dugi ka segede pingping kawasan kaing ngatur. Cek mang kamin bari melong kana lauk. Hatena heran tak sampur jeng kabita. Ah, tuh. Da aki geternya mo. Jeng di basa melak nage sarwa. Tatengan ukur beda memesan. Tapi gus, mulau baca ritanu tepungu. Sabab eta lauk teku di ala hiji ku ujang. Mun leleda bisi bunit manten ke gunung na sok bedang ala hiji ujang. Kerulah tia. Abil bening mikir-mikir lah namana nukuru di ala ya. Saya bingung ningal kia mayu. Bihinya lahan babaku nama. Mang kamin asa-asa lantaran candi tuduhan kunu bogana bisi teridol. Dekudu asa-asa ujang. Kope milih sakayang ujang. Sabab aki marido dan gus biasa sok itu kalu sejen oge. Ulah rek narasa kako dan ajakernya diakern ujang. Ita mangan kali milih nama rekmu gede atau rekmu lekik pek gerala. Ulah lila teuing mikir. Cek aki pancuh bari nunjuk ka lauk emas. Marita tinggare doi mata lucu tinggu di bagi mata kabita. Pantasna teh kuduk na kungkir. Rada bingung ki hari nu leutik bisi maseubeu. Hari nu gede bisi teu seep na kudu kumaha nya kicing atuh wartosan. Mang kamin bener-bener ngarasa bingung panon melong ka eta lauk. Gutengah we atuh jang jigana mah meujeuhna kop ala kainya. Umun eta meujeuhna jigana mah. Kan urang lalaki da abdi mah geus jadi biasa ikan ngalaluk mah. Moal kudu hese. Ceuk mang kamin bari singki leungeun kampret na dilaletkeun. Kitu di calana komprang na disinggitkeun geus kitu turun ka balong ati-ati naker. Bisi laukna kagebah panon mang kamin melong ka lauk siga sero nu keur ngintip. Udah asa-asa dalau kaki mengalir lepek tewak buru-buru. Kabru kecebur remang kami ngerontok lauk emas kudi bergenang anu-anu. Benang para mitra kali tate terus abrug-abrugan hayang lepas. Atau menipak kupis mang kami teh sok siun lauk ngelepas dari lantaran tetela. Alah, galak ini, gilur-gilur denya. Cik mang kamin bari tulus nyocok asang lauk. Sangkan cicing te adu belajar. Tekela lauk teh leuleus dipencet asang nama cakakak mang kamin sieun. Hasil ki. Babari newak lauk hiji teh. Sigana mah dagingna kungkil komo hulu nama ieu. Cik mang kamin bari tulus nyisi deui bari nangkeup lauk emas anu geger pekan keneh buntutna. Aduh babari kini ya. Ya tetela ujang teh geus pinter. Siga nama gestuman kena lauknya. Halus, ujang halus. Aki pancu atau hen katajiku pangabisa mang kamin dina urusan newak lauk. Kalacak mang kamin kadarat baju jeung calana barasih lantaran teu bisa diapik-apik. Da puguh lauk teh abrug-abrugan dina cai ceret kana beungeut jeung pakean. Ribuan kieu ki jiga na aya kana 2 kilo na ye. Cuk mang kamin bari nanggeu lauk emas anu budayu tilintu. Es kuning mata kabita lauk teh masih keneh ngap-ngapan. Sakatung gegerepekan mata kuatir tapi ku mang kamin terus dicocok asama.
Benar ujang pasti ayah kena 2 kilo. Sebeli jika kue tamah dapung kejeng lintu, jom gila bawa ke dapur. Bikin ke sini, ni ulah asa-asa. Cek Aki Pancuh bari nunjuk ke pabot. Mang Aki, leos makan yang buru dapur. Dilawang ges na janteng nini-nini, nuti tadi nanempokin kena lalampahan mang kami. Atu barang jawa mang kami nyeh seri bari nanya. Nah, rek seep ku sorangan kita ujang menipu harak cuy. Nah, aku mang cewek ini upam itu seep ku abrima. Nang lepatna uang bantuan untuk wakil serang ini, uang caruang ngeriung. Jawab mang kamin bari mikin lau. Kunini ditampanan bari nyarita dewi. Benerkan urang, aku mah yang urang asakan. Ayam ni kumaha ujang ni goreng atau rek dipais. Goreng singgal inilah, dipais malam itu. Kalau kata hukum laguan ni tepas, dia mau ngeskat asak rek di bejaan kunini. Cik Nini balik terus migawe lau. Mimi tina dikerik sisip nak kalau dikeluarkan pejit nak diolah saku maha kahayang nak pangkami. Mitra basa mang kamin ngaleos kapawon teh manehna buru-buru katepas deui. Geus diuk bari ngelepus udud sigana teh bangun anu nikmatna keur. Meni poreun beunta barang keur kitu projo mang kamin nyampeurkeun geus diuk dina udud tadi di dinya geus nyampak cai teh jeung cawamon sabeulah sika. Kumaha geus dibikeun ka sini ni lauk teh? Rantos kieu manima teh asa di kumaha tadi teh ku abdi mah di piwarang digoreng. Kitu karsep abdi majikan teh pung kiki. Jawab mang kamin bari gek diuk ngaregamang kana dapot lompet bako more. Hehehe, bener kitu ujang. Keun atuh urang daguan di dieu, da moal ilang ngagoreng lauk hiji mah. Yeung deui sanguna mah geus aya sabab tadi Aki teh tas dahar jeung ini. Pek diuk Aki rek nyarita deui ka ujang. Cik Aki Pancuh dari anak kerotanan ngelawang ka mang kamin. Geus kitu ngalungkeun kuntung rokok kaburuan. Mang Aki ku abdi wadah di Bandungan, aku mah kitu. Kieu ujang Aki terek amanat ka ujang sarta kudu diingetkeun ku ujang. Sabab engke na keur kapentingan ujang keneh, namun engke geus sapatepung jeung Kang jeung Ratu. Omat ngarek mumpang kana kapalaina, ari sabab lamun ujang baha atawa nolak kana kapalaina. Ujang sorangan waka cilaka. Lamun ujang tisangguk nyumponan pamumut na tidutan. Baka ngalaman rugi, benghar moa awak ruksak. Dah supaya ulah titu omat kudu satia jeng satu sarta tumut kana sagala rupa kapal lainnya. Titu amanat Aki nuka cida penting na numatak diperlukan patekanan anu kuat. Pamikiran anu giling ngerah tengerahkan ka Aki. Naon bae nu disaurkeun ku Kang jeung Ratu ku yang kudu disanggupan. Sakitu kumaha ka harti? Cek Aki Pancuh dari anak kerem laung kamang kamin anu keur ngabandungan. Hartos kieu teh sadayana bade dijalankeun ku abdi. Abdi mah ulah salempang lah margi sagar upi ge tos diemutan ku abdi teh. Naon bae nu bakal tumiba bakal dijalankeun sadayana kalayan sabar tak kitu ki. Oh, syukur. Eta pisan nu diharapkeun ku Aki oge. Kada sekitu mah tu berada beskin untuk Kang Kanjeng Ratu. Lagi beskin sabar ayam dia tepung sama raja. Cik mang kami. Is. Kehola sing sabar sabab acan dahar. Muncan dahar mah bising mata kripu di jalanan. Mang Kanjeng nanya ka gunung. Pek ayu nama daguan gasa kering. Akhirnya dia akan menyanjung palupunan. Cik Aki Pancuh bari jungnang tung. Mang atuki. Jadi dia malah bari ireuh bae dininga pemandangan kalebak anu sakitu mata kuasna. Aki Pancuh ka jero imah terus kapawon rek nyadiakeun palupuyan keur babaeun engke. Sedengkeun mang kami ngahuleng sorangan panon melong kalebak. Nyutenan pemandangan alam nu kacida mata kuasna. Jalan satapak urut ngaliwatna mang kami ka tempo arura arileu siga orai muntas. Dipapaesan ku tatangkalan nu rajeg sapanjang jalan. Dipasiap di kuraramu jalan anu tin arulang ke tempat angin.
waktosna sep.